Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunduk waktu Nur Rahayu ninggang mangsa nu utama tatamu agung nu jauh Cep yang Muhammad Nuryana sarjana teknik kali rombongan kiwari parantos sumpi lalaki langit telanang jagat anu sejanohonan jangjina ngedalkeun ikrar pertikahan dina inding ieu urang bagiakeun urang papak ku prosesi khusus mapag panganten prosesi mapag calon panganten pameget di ngawitan. Sampun wahapunten pun sampun wahapunten manawi tatamu saha rumaos uwa leleda uwa sejamitan heula amitan kabalarya pun sampun wahapunten tuh tamu ayeuna cunduk cepian tah semah kiwari datang prak gending geura ramekeun pur payung geura bukakeun pur payung geura bukakeun. Sinjang kirut sajatine wayang masa ada tinu mampang wangga ora seserangan pacangkeun seni kagungan kasenian da tuturunan Sunda sawat kahaparan kasenian tuturunan warisan karuhun urang pemuda sapemudi doya di perjuangan pemuda Gusti kasesamanan tayungan mangga urang sami-sami dijunjung derajat seni budi anu urang pamatong diluli-luli budi anu urang pamatong Ha he he ha lelelelele ha he he ha lain layang
ngapung kemangkung ngapak megang ngawang-ngawang burudul sang bajuna barabang sagdak deparku sambut rapku lemah kapindingan indung puting kahalan mega malam kadan camrono ban moropanon banana geuning kiwari haturan bagia supi
Aduh, ampun Gusti. Alhamdulillah katawis nama Sumpi calon pengantin teh nya. Aduh, tapi ieu teh aki teh naon kitu nya? Duh, asa aya nu poho ieu teh nya. Naon nya? Batu ali kitu nya aki teh poho batu ali teh aya nya batu ali ikat meureun ikat oh aya geuning sarung sidana tinggalun. Sarung aya, sarung naon nu tinggalun duh aduh. Allah, ingat geulingnya si teu teu ka bawah si Amu. Aduh, ka mana si Amu aya ka? Si Amu aya belah dinya kitu ya Allah. Gusti, Amu, adi Amu. Hei. Tah aya son. Waduh, eta geuninnya. Si mana cari ya Allah Gusti. Oh, kami ditinggalkeun deuleu keur dilipan setip kami teh tadi teh ya Allah. Wayahna digawe lain nyumput ya Allah. Oh, lain batur deuleu ieu teh nya di dulur urang. Tenang nih di dieu mah deuleu nya loba dulurna nya. Loba dulur pasti di dieu mah dulur kami. Payita ya Gusti. Payita aduh Gusti nu agung panggih teh di sakola we nya aya nama geuning meuni kasep jiga panganten deui. Gusti nu agungnya alhamdulillah nih nya bagja tina menan parantos bade naonnya istilah namanya gaduh mantu tuh calon panganten atau sumping nini urang raja heula ku akinya nih sok kade ni bobokona sing gede di dia maloba dulurna sok loba nu nyaro aya bener sok A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim amit ampunya para lun pilih manawa manawi manawa ku sugemana manawi ku teka tampi neda jembar hampuraana sejang hariring dangding pilih kasambat kasebit kasebut kasambat kasabit sabit pilih kasambat kasebit kasebut kasambat kasabit sabit pilih pacorok garapan uhan wiwit sahiji saasa sako kocoran nelari nu jatuh rami ye kade ninya Cepian Muhammad Nuryana sarjana tekniknya rupi namanya alhamdulillahnya. Oke insya Allah nih sejak ngadahuk
Kaneng Arsi Rismaya SE nya alhamdulillahnya. Bagja teman mulia teman anak king jimat awang king dianti-anti kamari di dagoan kasimpangan anu kasep satu tahun haturan wilujeng sumping kaditu nih dulu calon pengantin itu disambat nih bagja teman mulia teman anak king jimat awaking di papak aletan mojang di ibingan di gendingan di soraan rampak kembang di soraan rampak kembang anak king haturan bagai asumping oi oi au haturan Cepian Muhammad Yuryannya kali kulawargi obat oh nih ongkoh dalanya ke urang singlarkeun heulanya heup urang singlarkeun nya setan-setan wararedan ti belah wetan setan selon ti belah kulon tuyul gundul ti belah kidul setan teler ti belah kaler gelanyeng ler ulah erek ngaganggu kaya tempat ni urang singkahkeun heula gitunya ngarah salamet sadaya pepedut tu nyimbutan di tempat urang singkahkeun nya ngarah lungsur langsarnya setan ti wetan tuyul ti kidul ya, setan teler di kaler ya. Setan selon tiba kulon gera mantuk ulah erek ogoan siap waduh kawannya maneh nih ya alo Gusti ininya sok urang papak sasumpingna calon panganten pameget kutari badaya sor kapayun Jagong tuhur menang nunun haturan bagya sumping belut sisit sabadarat kapirarai siang wengi kasep cet ian sakali mangga anjen di haturanan lenggah
waktu numbung catur nyungsi pasini bihari supaya ayeuna nyata geus moal galidara deui sejak silih pikaheman malati ciri panampi malati ciri panampi dikongkoyangkeun ku ingkang ibu calon mertua kasep malati kang kalung kembang tawising anjeun ditampi dina enjing ieu kalian ucapan bismillahirrahmanirrahim malati di kang kalungkeun sareng cenah eta mangga sungkem ka ibu calon mertua oge kali rama calon mertua mangga mangga sungkem ka apa nih ka apa iya haturan ka keluarga besar Bapak Nurda kali Ibu Oneh oge kulawargi ti Weragati haturan bagia wilujeng sumping ring seta calon panganten digandeng atanapi digenjang ku Ibu Rama calon mertua ditungtun dituyun dipapah menuju ke tempat walimah mangga mangga haturan mangga ke calon pengantin Cep Yan Muhammad Nuryana sarjana teknik kali rombongan di haturanan langga di tempat anu parantos di sayogikeun oge ka penari mangga ka tatamu atau nepi ka rombongan di aturanan linggih oge ke saparantos rine orang pidangkeun tari persembahan
Diruksukan kabaya nambihan umat imun lucu surat seri nyari lara lirik kemen ucap diruksukan kabaya nambihan cahayana dan dosa sederhana ucap garelis maranis disinjan larejan estu surup lemah ucap digigir langit diharap nasib itu kangen wajah pria diruksukan kabaya nambihan cahayana dan dosa sederhana ucap pria Eta tari persembahan Mojang Priangan di Sanggar Seni Mayang Cinde tawis panghormat ka tatamu undangan. Wargi hadirin sadaya rutina prosesi mapag calon panganten nyatana Cep Ian Muhammad Nuriana ST sakeluargi rengse dipidangkeun digelar digarap ku Sanggar Seni Mayang Cinde di Desa Sukawera Kecamatan Ligung Kabupaten Majalengka.
hatur nuhun kana perhatossanana oge hapunten tina sabudayaning kakiranganana langkung sahur bahe carek neda agung cukup lumur neda jembar sihampurana di akhirat wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.